Leungit hitimpri datang werebana kasidah almanar kasi mulai aya variasi pukulan seni islami tapi kan dilombakeun make aya festival kasidah cerak digenahkeun baheula kasidah cerak Ting ting Sarif anu jadi wasilah urang bisa kumpul dina wengi ieu hakikat izin Allah dina raraga syukuran karena nikmat-nikmat Allah anu dikaitkeun sareng menjelang pernikahan neng Rima Pajarwati ka sadere Adnan anu dieusi ye syukuranana dina wengi ieu ku pangaosan pangajian sim kuring naros kang reja ye syukuran sancan nikahkeun dieusi ku pangajian naon harapan jeung tujuanana jawabana simpel jeung pareja pangaji kuring penting ieu ngayakeun pangajian teu aya deui hayang boga harga di hadapan Allah
halus jawabannya, hayang boga harga di hadapan Allah. Makanya diayakeun pangajian. Tengsim guri, naon hubunganana pangajian jeung harga di hadapan Allah. Jawabannya jelas. Ngaran lagi kangaji yaitu pangajian. Pangajian teh tina kalimat pangajen. Ari hartina pangajen teh harga. Disebut teh yaitu pangaosan. Tina kalimat pangaos. Hartina pangaos harga. Benar ya tadi papai mah kalimat. Makana aya jaminan. Sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim ngariung sareng para ulama, para kiai, para asatid, uihna kengeng ilmu, kengeng doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Amin. Amin, amal. Amin, semangat mantau henteu. Eta ngajian di geureuh mah pura-pura teu ngadeng. Aya nu kitu. Eta salah kieu ceu eta nu kitu. Lain ka ibu-ibu lain nya mah ka lalaki nu hese. Ibu-ibu mah teu kudu dibahas pangajian paling rajin ibu-ibu lain nguji hareupeunana lain. Benar Bu? Isuk-isuk aya pangajian rutinan minggonan datang ibu-ibu mah. Beurang aya pangajian datang peuting pinuh ku ibu-ibu deui. Ieu bukti. Bukti kelawan nyata bubuk tai nyerapna mata. Ya ibu-ibu mah hebat, semangat pangajian anak, isu-isu kayak pangajian rutinan hadir pada di imah manumpuk pagawean. Benar Bu, seseha numpuk ditinggalkan kayaknya seseha balik ngaji ayo gitu ayak tak dengekin jahit pakaian. Bahkan ibu-ibu mah yang nunekat ke pangajian membawa seseha Yesus kiai saya tak mengerti. Dia hebatnya ibu-ibu. Dia tu susah lelaki. Tiga ribuan majlis taklim keibit-ibit. Dia nggak bahas wudu, nggak bahas solat, nggak bahas tauhid. Nyantai lima. Yesus ditanya kenongkan penting kehadiran ngaji lah. Imahnya kadene dia. Eh, kecukup punga dene. Lamun hayang jadi harga. Kudu aya perjuangan jeung pengorbanan. Naon perjuanganana? Rela ngalengkahkeun sampean menuju majelis taklim. Naon pengorbananana? Rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngabelaan ngariung jeung ulama jeung kiai di majelis. Balik ngaji menang ilmu menang doa, insyaallah jadi harga di hadapan Allah. Itu di mana-mana susah. Ngegerakkan bapak-bapak mah. Tak kuring di Cikampek jujur lamun ngayakeun pangajian tara loba ngondang lalaki. Olok-olok undangan. Disebarkeun 100, nu datang 5an, aki-aki kabeh. 40 loro hiji batu. Mematahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu. Tolok undangan ibu-ibu mah cukup dua undangan ka dua dusun nu datang 200 hebatna ibu-ibu ngan olok kejo kaok ngasongkeun ka daharan ka ibu-ibu mah teu ngitung menit detik ya beh karek ka diasongkeun ranginan jeung piring-piringna leungit padahal lamun nyuguhan bapak-bapak awet. Dia di jero imah caurangan bolu awet bapak-bapak mah para rieu paling bapak-bapak mah tah dua rieu lain api-api nempo batur meleng caul leungit hiji di kantongna ku bapak-bapak sopan sakleuceuk ka kantong salana bapak-bapak pasti aya caul. Caur nanti ngang mesek deh. Caur raja. Raja bulu. Cing nenek-nenek pemilu nyengir pas ngerti lain nenek-nenek. Ya Allah. Ya hebatnya ibu-ibu paling kompak. Hayang boga harga di hadapan Allah.
Tapi ke ujung-ujung pengajian terjadi ya teh Pareja, aya proses nu dilewati ku Pareja. Dan prosesna Pareja ge aya perjuangan jeung pengorbanan. Dan perjuanganana rela jauh-jauh nyirian tanggal ka Cikampe, aya ngondang ka Sebu Barok. Eta perjuangan. Perjalanan 7 jam jeung macetna 8 jam. Lumayan anggeun-anggeunna. Coba jalan ablah itu magening dijajah keleh can merdeka ting aspalnya dileg-legan juga haral ayin jadi ini bisa melor-melor acan sirah ngegeledang juga geledang sirah bener nalumpang itu ya Allah itu perjuangan Pareja. Disusul ku pengorbanan, non pengorbanan anak, harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankan penuh hajat. Aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen. Kan iya teh lain Pareja, lain nu batur iya teh. Jadi dipasang di dia, kan dibayar. Make harta, nu hajat. Lunas di nyucan. Soal lunas teh, nyucan. Atuh kamu aing ho. Ulah balik aing lunas mas tungguan jeung aing di dieu. Panggung meni reuwas aing gede-gede teuing aya aing leutik. Nanaonan ieu teh Reja. Asa atri pake helm ieu. Atuh aing ceramah bisa jebongkelan ieu mah Reja. Ya Allah, harta dikorbankeun. Tanaga dikorbankan, dulur tatangga baraya, milu korban tanaga. Ngebebenah, ya tempat ngebantuan muhajat, alhamdulillah. Tidak, jamu masak, keluar kesang buana, kesang lemut, nyen sayur esok. Ngegoreng kendong, ngegoreng tempe. Ini asetnya ho, kanan bayi nyatu. Pikiran dikorbankan dan lindung muhajat sia-sia Sebu Barok terdatang sabar labun terdatang wirang iya muhajat jabagis diondangkan kemana-mana dibewara kerekondang Sebu Barok ayo datang ke isin iya pribumi makana teren-eren ngelepon di kamari muhajat haji ulah hilap ini bagus ayo agenda isu kanji angkat tebu samara gemain gue bebas lohor berangkat karekek naik suku sabelah karena mobil tinggiman Reja deui kanji posisi dimana karak naik cokor sabelah aku perlu di video ke suku aing mana. Ya Allah, naik kana mobil ngagoler hayang ngereureuh ka haji di mana keur molor. Are ka jampang ka jagaranten. Wajar kuring ngamaklum daging ku pikiran sieun teu datang. Begitu geus di bejaan tapi kaancaer rada lelega hate na meureuh. Gitu ampro tadi ampangi nyengir. Kitu. Ka kuring mah jujur nulungan nu hajat. Supaya tewirang ditutup aibna dengan kedatangan Asep Mubarok benar Reja mayar maaf. Ya Allah dia perjuangan jeung pengorbanan dibungkus eta perjuangan jeung pengorbanan kubungkusan anu mulia naon pangaosan diaoskeun ayat Al-Qur'an kirim hadiah puji tahlil ka ahli kubur dibacakan salawat Nabi jadi nilai harga di hadapan Allah lain hajat wae aduh dibere harga nu hadir kana pangajian insyaallah uih di dieu urang singa gemol rahmat magfirah oge karya doan Allah amin ya Allah ya Rabbal atuh calon kedua mempelai neng nerima Cep Adnan insyaallah dinten Sabtu pada diangkat nikahkeun. Mudah-mudahan sini paparinan kalancaran sabak dana dihalalkan menurut syariat agama Islam. Mudah-mudahan rumah tangga nasing sakinah mawaddah warahmah sing diwuwuh ku rahmat ridho Allah
gampang rezeki najang bakal ibadah dibare turunan saroleh salehah. Amin ya Allah ya Rabbah. Khusus calon pengantin baru atau umumna urang nu geus sararepuh ieu pengantin bari. Ya ari Rima jeung Adnan baru kan baru ngah ti ayeuna ge geus bungah. Aye urang mah geus karolot bari. Bari ngung. Pan seuri teh maksakeun di dieu. Pan isukan mah nyaho nu nagih ngabring eta. Ya mudah-mudahan di barokah hutang sing lalunas. Dan semangat amin lagi deh hutangnya itu kaciri amin lagi cengkat sehingga rampang rezeki sadayana amin ya Allah ya Rabbah. Wabil khusus para alibin ulama para kiai para kesepuhan guru-guru simkurin musamin apa hati di haflah mubarakah bil khusus tersana abah abah haji alhamdulillah yang guru nyalanya cil kelas bahwa di pasangan masya Allah bangkir ya Allah. Sing sehat ba panjang yuswa imanfaat segala rupina ilmu na pangaweruhna mudah-mudahan atau turunan-turunan anak sing saroleh soleh langkin para ulama para kiai sadayana sing paranjang yuswana sing semangat amin na ibu adi ubuh ngadu'a amin ingat doa leles amin. Doakan para ulama, para kiai, para kesepuhan, para satir, sini para jangkan yuswana. Tambi-tambi sehat walafiat. Tambi-tambi barokah ilmuna. Tambi-tambi milik rizkina. Tambi-tambi istrina. Benar semangat pisan yang terulang dia tersangka. Ih, meningat dukung dia. Itu ayo amin bari molototan ayo punan maksudnya itu. Atau tiri domang tong amin cici. Ibu-ibu calang aprek amin terjadi pun ngagok-ngagok itu tina akan amin itu ya lelaki satuju satuju ibu-ibu satuju pasti ke dua terakhir ulah wakah daripada kuring turun ceramah dicekek nini-nini penting para ulama, para kiai, para asatidz, para anjang yuswa sehat walafiat, barokah ilmuna, barokah rizkina di paparinan turunan anu saroleh terus solehah anu mampu neraskan perjuangan-perjuangan anak amin ya Allah ya Rabbah alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri kersana panurah besta jajaran anak anu sami kusim kurini kehormat hadirin hadirat rahimakumullah hadari Allah wa iyyakum ajmain. Punten nyurken bangku plastik tapi mah nyanyi punten jema mewah kei ngenyoting asarek nong make korsium asanyi leng-leng anji. Iya, yang nutelas ah, kuring maraset nutelas mengnuhipu. Nah, iya lah gengah tuh, nanjir bujur teh itu masa ini leng-leng. Ya berceramah ya, opa pek mau gaing. Di payun mangga pangluhurkan buka jembaran manah puji, menjadi panghiasa si orang pintun-pintun kanu maha suci. Ujian jadi panggias rasa orang sanggah dan kanu maha kawasa wilayah mitis wancir mustari tinggang bangsa nilugina takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar jauh dijunjung anggang di Karawang di teang ngelet ngengge kapan ngelet ngembat ngembat nyatang tindang ngari ngumpulung bongkok ngarenyok di haplah mubarokat dasarnya sekerjuk curuk ilmu penemu ngalap pangabisa supaya bisa ngeronjat dan iman jeng takwa orang ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia tikawit gatering abdi yang karuk dina kolbu kalian kawaningan manah anu ikhlas ngelangkahkan dua dampal sampean ti masing-masing bumina sejal ngupingkan pengawasan tikawit dugi ke akhir mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu soleh atu saleh jengar rahmat salam kaulisngan mugia tetap salawas nabi lusur dan gajun-junan urang sadayana habibana wa nabiya dan jari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluarginan, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang hati di tempat, mudah-mudahan urang sadayana, masih kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Syukur karena nikmatna Allah, hukumna wajib menurut syarat. Sakuma komentar saya Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'ini wajibun bisyar'i. Syukur karena nikmat Allah hukumna wajib menurut syarak. Nikmat nu mana aset nu mana baik
sabab kalau ada mampu seorang oge ngitung karena nikmat-nikmat Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha boleh mampu ngan aya nikmat-nikmat utama naon panjang umur sehat wal afiat dipaparinan istiqomah urang dina kaimanan kaislaman alhamdulillah. Mun teu dibere panjang umur atuh urang moal bisa ngaji, mun teu dibere sehat wal afiat urang moal bisa ruku sujud leres. Ieu kanikmatan utama urang panjang umur masih kana bisa ibadah ka Allah, masih kana bisa ruku, bisa sujud, bisa tadarus, bisa zikir istighfar, bisa maca selawat. Alhamdulillah. Sok kapakuran ku urang tinggalin dulu tatangga baraya urang. Mungkin anu geus taunan, anu geus bulanan, anu geus mingguan, bahkan anu cikeneh ninggalkeun urang karek kamari ngobrol babarengan dahar bala kecerakan, seuri babarengan ngarokok babarengan. Ayeuna geus teu aya di dieuna, aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Sementara urang masih kena dibere nikmat ku Allah, dua modal kehidupan urang ngaranna jasmani, rohani, can dipisahkeun ku Allah. Jasmani awak jang-jang kene, rohani kehidupan masih kene karasa. Tinggali dulu tatangga baraya urang mungkin jasmani nangis ancur ku dilatu. Rohani nangis kembali menghadap Allah. Ayo urang masih kene nyampak ieu dua modal itu. Lain antepen eta dua modal teh jasmani jeung rohani kudu dieusian, kudu diparaban. Punten ka operator tiasa dikirangan ehona. Dengan lo eho nya tos mental yuk basna kirangan salik kan c lo Riga mang oma datang basna dikirangan salik jadi aku aset jasmani usian rohani usian leres jadi lamun mental ting suara vokal kejelas leres tuh. Laras-laras satu aja nu protes. Kan kuring mah kali mang ngomong. Lamun jang kori enak. Lamun jang ceramah mah ulah di ehwan. Tos mental ieu raos. Mahal mah sona beda. Ping bringer ping nah. Buat luar negeri capi-capi Yamaha. Selalu di depan. Dengan rakyat yang jadi imam rakyat 600 juta kurang 580 berarti kurang 10 juta mahal dikerek salon sekarang yang ceramah boleh jangkain dia malah pada curiga kan ya masa kalian yang menenang mulai kebagian tiga tapi sumpah dari Indonesia luat bayar ratu aja lah kuayang masyarakat jadi ulang-ulang kuayang pohowe kemana kali tak ya tak gitu. Jasmani kudu dieusian, rohani kudu dieusi. Asep ari eusi jasmani naon tuangeun leuteun teu aya hilapna. Jang eusi jasmani imah. Nu amis anu paitna anu ladakna anu segerna didedetkeun terus. Bahkan lamun telat teu ka eusian sok leuleus eta jasmani leres teu pa. Dimimiti berai beunta udang sare nepi karek sare deui ka buntung ngagiling terus. Tu ibu-ibu. Langsung ngerem atau biasa we gegel aja. Hei para rohani naon asep tuh istighfar tuh kalimat zikrullah maca salawat tadarus Quran ngupingkan rutinan minggonan pengajian eta para rohani ya mudah kita pakuran lo baca lama istiadil hirup naina kan ukur mentingin isi jasmani wungkul rohani nakara rosong tina nasehat rohanina kararosong tina istighfar diajakan istighfar ku imam dari sholat maghrib susah dengan peserta wiridan padahal teloba eta imam ngajak istighfar tilu kali
tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, ditambah dikir 100, hese dengar peserta wiridan. Kadang imam karak assalamualaikum kakak tuhu pan makmum nukai canggis lengit leleng juri. Imam kakek cak assalamualaikum nukai tuhu luncat. Imam usap ngetret katukang tinggal tiluan kokol gedung pasaran. Juga rotong kubarudak maturan ustad. Hesek dengar peserta wiridan. Kuring rekanya pun terbuka. Lamun jasmane telat tegang isian sok leles. Leles. Ayeuna aya teu urang dieu rohadina telat ka eusian gara-gara kamari teu milu zikir teu milu ngaji rutinan ngadadak laleles aya teu nu kitu di dieu. Utara ibadah jalaran jagoan. Bener? Jasmani mah telat ka eusian leles contoh we Ramadan. Geus 2 bulan ditinggalkeun ku Ramadan urang. Mudah-mudahan sing panjang umur pernah di jeung Ramadan tahun payu. Anu hadena anu mulusna ibadah urang menurut elmuna sih jadi amal soleh urang. Anu salahna sih dihampura ku Allah. Sok sanajan Ramadan termasuk kategori bulan premium. Bulannya premakan dan minum. Bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit. Perut terasa melilit. Itulah Ramadan. Meskipun premium, premakan dan minum, pertalit, perut terasa melilit. Insya Allah dina bulan Ramadan kamari urang henteu poho karena solar. Naon solar, solat tetap lancar. Insya Allah di bulan Ramadan kamari urang mampu ningkatkan kualitasna jadi pertamax. Naon pertamax, pertaubatan yang maksimal. Lamun geus digawe kabeh insya Allah dina bulan Ramadan kamari urang sadayana menang bensin. Naon bensin? Benar, surga itu indah. Amin. Amin. Gendong, ini gendong. Bisa ngabaran. Amin. Tadi. Bibita surga indah. Amin. Agus. Sing menang surga anu cinta. Oh gitu. Eh bukan jawab tadi. Ais. Sing jadi doa. Doa dijawab. Ais. Asal teratis. Batur gak doa dijawab. Ais. Ya Allah. Sing para jangis suanya. Atau orang sadayana katurangan ibadah di bulan Ramadan kamari sing dihampura ku Allah. Ka bulan Ramadan karena tanggal hiji menis kokoloyongan leumpang da puasa komo cikamek mata tangga kuring daerah sawah bari puasa maksakeun macul ka sawah macul menis kokoloyongan da bari puasa dur bedug lohor pacul diangkat rek balik ka imah sieun batal puasa leumpang ngagelengan sawah geus nyengeng dedeleuan geus kararoneng lelecai kilo di sawah siga kolek padahal teh budak gara rambang itu ai pangaruh lapar teh sok sarah deuleuan ningali nini si galuna maya datang ka imah pamajikan ngarengkol mabok jengkol keur saweut dihudang keur meninggal gibeng kabeh nyai geus masak akang leuleus poe ieu pamajikan hudang bari molotot akang teh eling urang teh keur puasa atuh biasana leuleus tahan karek tanggal hiji. Alhamdulillah di Cikampek katangga kuring bulan Ramadan kamari sadayana paruasa alhamdulillah tanggal hiji mah geuning make mah sabab ka ditu nalobadungan teu ada kasarang ku panyakit mah tanggal hiji mah disiplin teu wadi barang dahar minum ngarokok tibeurang minum puasa sarerea komo 5 menit teh ka bedug pagi geus kumpul di tengah imah rek buka puasa bersama hari pertama. Nini na hati na incu na uana mamang na bibi na lancu na menantu na mitoha na ingu na bapak na kabeh ayah dengar yung kolok lepas kong di paralototan usarere ya bukarunya mah incu na lu diajar puasa lulus 5 menit ke kudu maghrib kicep kicep kolototan kolok
akina boga ide cu amehna geu teu karasa kocek kae kolak kocek geus puter ka kolak rinjuna tapi ka pejet eta kolak geus beduk mah geu kolak gogowakan aing lieur diputar terus nu paling karunya cau maos banana samenit ka beduk magrib eta cau nasibna tragis geus telanjang bulat geus tanpa busana eta cau merosot kabeh cangkangna. Bola total duluan beduk maghrib. Dur beduk maghrib mong ada di masjid. Waktu buka puasa telah tiba. Allah. Nu adan can nepi kana akbar cau geus beak opat. Dendam tanggal hiji mah cau disikat kolot digabres sangu dihantem. Giliran beuteung eungah ka merkaan si guareang ka masjid. Arawe jaba imam na gancang deh tanu kapake di Karawang na imam metik teu kapake metik tanpa gigi aki-aki imam eta aki-aki imam antarawe husu tumaninah teu kapake karena geus sarokah di garotong budak ngorak teh jelema ayeuna dibawa ibadah husu teu beuki aneh. Karena lugu-lugu kan sekarang itu sehingga imam dirojok bujur gini sehingga imam di balasenan yang kain aja nih kekerajaan berapa lugu-lugu amit-amit di mulut ke mulut ke rajab ke rajab kirang bara atau hasil muludan sholat jadi khusyuk atau tumanina benangkan ayat ketenangan dina sholat di masa-masa kali telaku Allahu Akbar. Aki-aki imam antarawe. Jajaran nu kahiji geus heuing kabeh. Jajaran nu kadua geus nyangeuing kana tembok karareu. Nu katilu geus singkeut sawis di tukang. Wah, ieu mah ngetembo euy, ngetem. Aneh jelema dibawa ibadah tumanina teuteu. Di demo DKM. Diureundkeun eta imam aki-aki. Nyewa ngahajar imam na di luar negeri nyewa nu gancang nu rewi saha di Itali imam na ge Ustaz Valentino Rossi Bilal Rapi Spanyol Ustaz Max Marquez eta imam jeung eta eta imam jeung Bilal arane dan duanana atuh taraweh maca selawat sigana ngepung bangsa batur sallu alaihi ieu mah lain. Da Bilal na ngaco. Dan mana sana Muhammad? Muhammad. Muhammad. Aisyah tena nao. Sallu alaihi. Astagfirullah. Pan sarwa jeung ngarojok bujur imam itu. Imam ngagurubug nangtung. Allahu akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tebilu nangtung deh. Cempa baturan nama sarokat deh. Ah, ngetem, siap nyung, siap. Imam ngos-ngosan cek malaikat lebo atau ulang batur maneh lagi capek gugur-gugan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akbar arek kamarana ngan aneh imam nu kitu nu laku bener
ngan resiko na berat hei bubar karaweh aki-aki 15 ararutah nu lima mah aki-aki gotong ngarilap beheu balik karaweh ditanya di jalan kurang tau balik karaweh digotong mabok karaweh obah karaweh mabok ya iyalah imam na ngoplos eta ustad memeh imaman berenang ngaleut kerating deng heula dioplos jeung tai kebo bedana cing atuh hasil ngaji gerang bara salat jadi khusyuk atuh tumaninah benang benang bahkan alhamdulillah sohibul bait ngayakeun pangajian da penting ieu hayang sedekah maraban rohani urang sugane kabuka hate menang hidayah balik ngaji jadi semangat karena ibadah. Nah tadi nasok seluki maksiat wae jadi sok diajar murangan tina maksiat urang ganti kutoat. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Komo menjelang aina sakedap timpan malam isukan berenan urang kerek nyambut tahun baru Islam. Berarti umur dunia tina hijrah Nabi tina 1444 tahun. Kada hari ini wang ya. Maka ayah riwayat tina umur dunia mual ngaliwatan tina hijrah Nabi tina 1500. Ini ke 1444 ke 1500 sampai rata tahun ini. Asyik. Yang nyerbekir. Kerek kiamat. Kita bukan karawin karunya ini. Hai uru daripada apikir. Ini sehingga beri kesempatan orang bisa sobat ke Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Amin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, ada di Allah wa iyyakum ajmain. Punten neng Rima, Departemen. Anjeun segera teu ditikahkeun dihalalkeun dina dinten Sabtu. Peryogi kauninga ku anjeun Rima, nikah teh salah sawios parentah Allah, sunnah Rasulullah dipidamel jadi nilai ibadah. Kan cek budak santri di Curug Gembar di kampung nal ya tenang kita Cimanggu Hilir cek baru raksan dari di Cimanggu Hilir ibadah kabagi tilu kategori ayah ibadah dibarengan ku capek ayah ibadah dibarengan ku nyeri ayah ibadah dibarengan ku nikmat ibadah dibarengan ku capek naon kang haji haji umroh capek eta kategori ibadah capek sabab jujur eta ibadah fisik geus mah ongkosna mahal puluhan juta resiko na nyawa capek terpercaya sok taroskin kan otos ngalaksanakin haji umroh capek ibadah capek dimemehna berangkat kes capek kes diuji mental fisik kurang oke di bandara nakin kes diuji deh mental fisik kadang-kadang keseetik anu aral atas calon tamu Allah encan yang harapan rukun-rukun nanti itu di Mekah Masya Allah tawaf ngurilingan Ka'bah depan kupat jajal-jajal na jamaah sampai ayo 2 jam eta toa bahkan tisa letik anu wafat ker toa sabab ya tekuat fisik ngabangkil rag-rag katincak kalayak teu bisa katulungan nepi ka maot nah yang harapan sa'i fisik deui wae sopa marna teh 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih eta leumpang sa'i lungse karasa fisik taruhana nyawa matak menek ditelak-telak dipikir-pikir ngantil kerjamaah norek ke Mekah pun kan sedih na mirip asarek ngantil ke numawak gila norek ke Mekah pake baju bodas-bodas numawak bodas boe norek ke Mekah di darah tangan ka imahna numawak di darah tangan di layan leres ke norek ke Mekah di cengcerikan numawak diceri-cerikan nureka Mekah dialanterkan numawak dianterkan nureka Mekah naik pesawat numawak pasaran eta pesawat pribadi naik pasaran airlines nunganterkan ke Mekah temilu naik pesawat dan ke daftar nunganterkan mayit milu naik pasaran ada sarjana kan kuring sering ngajelaskan kaya doi kendaraan paling seram di dunia hanya pasaran serem aset pasaran serem
Dan buktina, buktina kahiji, nuhiru, kehayangan. Ulah lurah, ulah RT, kiai kesil dan terpercaya isukan uji coba. Ayah Ustaz liwat rejeng botong paksa asuh. Mau terpecah pasalah nama, dilenyak ku Ustaz. Ustaz kesil dan uji nyali kadinya. Luka dua pasaran serem, bukti luka dua, lo pernah naik pasaran, can pernah gagal, wae. Ulah coba-coba naik. Luka tilu pasaran serem, bukti luka tilu, lo pernah naik pasaran, TKB jatuhin balik dari ke imatna. Sabab turun tina pasaran langsung asup karena liang nao. Sadar coba hirup teo. Lo bajal mati salah ladara rasa rek hirup salilana di alam dunia moal pagi jeng maut nepi ka mung sujud mung ibadah ka Allah meni hari ras eta beuheung dipake dilep sujud teh rasa rek salilana hirup sadar hakikat urang ti Allah bakal balik deui ka Allah tapi ingat syariatna euy hirup urang mah geuning dijil tina li liang engke ge asup deui kana liang makana hirup urang mah teu jauh ti jauh di liang engkau salah tapi bener jauh urang mah ka mana-mana mah bawa jadi na awak urang mah loba eta nu dohir salapan liang dua liang soca, dua liang cepil jadi opat, dua liang pangambung jadi genep, hiji liang baham jadi tujuh, nuka delapan jeung kasalapan tidak berani menampakkan diri. Ya tambah biji nak kudu make minyak eta. Jadi hurup urang mah jauh ti. Liang bae. Hakikat Allah ngahirupkeun urang ka dunia geuning syariatna urang bijil tina. Liang loba jelema neangan dunia budak jabatan budak pangkat tapi ka korban salat, korban ngaji, korban ibadah, syariatna geuning ngabelaan. Astagfirullah. Haji Ro'il datang ngejemput urang, maot ngarana atu asus deui kana. Bahkan bapak-bapak balik ngaji di dieu, menjadi imah tengah peuting rek neangan. Sok tahu. Ya iyalah yang pantau. Ya aku salaki eucek tengah peuting naekkeun teh rek nanaona. Berarti kesimpulanana dari liang untuk liang menuju. Pokoknya sekali liang tetap. Hidup ya. Deklarasi lanjut partai anyar partai liang liur nyolok nangis ayam liangan tinggal cos gitu. Para liang para liang para hadirin sementara hidup bakal maut bakal kembali kan uboga sahal Allah yang kenal orang bekal deposito yang kehirupan abadi akhirat ngarana amal sol makanya niatnya ibu bapak para santri dibumina masing-masing dikobong masing-masing sih jadi amal soleh sampurin dibagi amal amin jadi ayah ibadah capek ayah ibadah haji ongkosnya mahal tapi resiko nyawa tapi aneh aneh nanaon kaya lu kapok wikir itu mekah yang karitu deh kamu nuta aja dami nuta aja sih narasi bengkak Adnan, Rima, Pareja, Teh Mayang, sing tiasa nararasi juga ditunya. Sing tiasa ngarawaskan nikmat na sujud haripun kata, sing bisa ngarasa kenikmat na maca salawat di payu dan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat sujud haripun kata, panurang biasa ningali natipina foto begitu kadinya, ngadadak poho karena ongkos 30 juta. Nikmatnya batin, ningga tutup Ka'bah. Ulah wakan ningali Ka'bah na langsung karak ningali Masjidil Haram lagi geus ceurik urang aros ka haji sok ulah nu kakarak nu sering ge sedih wae karak dijajarkeun haleupeun Masjidil Haram di halaman anak can dibawa asup neuteup Ka'bah can di luar keneh geus loba nu rareme di kuring sok ka dinding umroh lolobana nini aki-aki keme asup ka Masjidil Haram jajarkeun ulah di luar da sieun dulu ngiet jamaah aki-aki gigirnya terus rebek wah. Disangka wiridan, ini mewek.
kurang bah. Loh, bah dosa. Ayo ngelobak sarua. Berarti hati-hati ke ngorana bader, bader. Sok nyawer meren, meren. Sok itu meren, meren. Hati-hati na bader ke ngorana. Jadi begitu kabekang, yuk video klip kelakuan anak diputar ku malah ikat kabeh. Sok hadir karena organ gitu. Menang duit segitu-gitu na leni ka pamajikan ke dipake nyawer. Baik tapi. Dua poe aja latihan eta. Datang ke Mekah, kebanyakan dosa anak kamu. Gus bah, kan niat tobat ulang kali ya bah. Mungun, jadi Masjid Haram namana iya harapan. Disangka hotel. Dia Masjid Haram. Bikin ngagua. Banyak kali bejaan dari hari mekenainya. Iya, iya. Nah, Ka'bahna di mana? Di jero. Aya keneh atuh aya saha nu ngaku. Ih, asa bimbing TK anu. Loba pertanyaan wae. Urang asup ka jero masjid ame ka bagian salat di jero masjid bisa deuteuk Ka'bah. Hayo siap talbiyah. Hayo asup sunah maca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik tuturkeun. Labbaik Allah. Tuturkeun sunah labbaik Allahumma labbaik labbaik ya lebay tutur labbaik Allahumma lebay lebay asup ka masjid brai Ka'bah poho kana ongkos puluhan juta neuteuh Ka'bah ceurikna keureun eta aki. Enggak luas. Atau mau pingsan aja gak gandong nih kalau kamu. Kenan bah? Kenan? Kepantes sombong. Ah sadar. Arek nyombong kenal orang harapin Ka'bah. Orang dilemur jadi jelema sombong. Bisa jelema sombong ku ilmu bisa. Asain pangartina pangluhurna kabatul nganggap sepele di papatan kusahana pun sok kala daek narima. Lah budak kamari sore nyawa naon pun tenka. Sok sana janti sahana pun ayo bener mata rima. Bahkan hebat laman enu ngora jeng kolot tawadu dua nana regreng eta hiru. Budak ngora jeng kolot akur bahkan saling puji saling angkat darajat. Cek nu kolot ka budak ngora jang mulia ujang daripada bapa. Cek budak ngora aya bapa mah lepat. Lepat kunaon lepat nyarios, nyarios kumaha? Atuh mulia bapa daripada abdi. Kolot dipuji teu narima salah jang mulia keneh ujang daripada bapa. Cek budak ngora sanes pak mulia bapa daripada abdi. Cek kolot sanes jang mulia ujang daripada bapa. Akhirnya budak orang ngele, nanya kenal sanana. Kunaon bapak nyarios gitu, mulia kena abdi nu ngora daripada bapak nu tersepuh. Dijawab ku kolot anu tawadu, jang mulia kena ujang daripada bapak. Mulia kunaon, lamun ngitung kana dosa. Ujang masih kena ngora, dosa masih kena saeutik. Tapi bapak geus kolot, dosa geus lumpuh, geus loba. Mulia ujang daripada bapak. Kata kolot awadu dibalikin ke budak ngora utawadu lepat pak mulia bapak daripada abdi nu ngora jatuh kolot naon alesan anajan pun tanpa mulia kereh bapak daripada abdi budak ngora alesan anajan jang ningali kana Yusua bapak tersepuh abdi anum kene upami ngetang kana ibadah bapak tersepuh terseer ibadahna sementara abdi nu ngora can aya nanaonan abdi ibadah mulia bapak daripada abdi hebat kitu geura hirup yeu mah lamun asakan lamun teu kusaha
Awas, ulah som. Kudu tawar. Ek nyombong kenaun dihadapkan kabah ilmu, loba ulama masyhur di ditu. Nyombongkan jabatan di ditu, gelar dari bapak awak. Lelaki ngangkur pakai kain ihram dua helai dari sataranjang sehingga mayit. Bintang opat dari bapak awak. Jenderal bintang opat tertawab sataranjang jenderal. Nah, kuno nangis di Indonesia karak naik pangkat saeutik geus mung wau jeung nu dihandap. Leres? Maaf sementara di luhur teh engke ge turun deui ka handap. Antak sadar keur cicing di luhur sing inget ka nu dihandap. Oh, dihandap mah eueuh. Ngara rambung kitu asih. Ada ngap-ngap di babana. Bener aja ngap. Atuh pindah sia teh ka luhur. Kenapa jabatan disombongkeun teh aya naon-naon harta ek disombongkeun maaf. Tapi kamu ka harta urang eueuhna naon-naon gede. Mobil miliaran di Indonesia hargana di Mekah mah jadi taksi eueuh hargaan. Aya urang karak boga senia hiji mengis mung nanya ka tatangga. Nah, kita tangga wajah rahuan kabe, kita mobil kelima tahun ini. Kan kadehnya tina mengkol. Rem, menijajeritan gitu, mikir ya. Sedih. Gak mobil lain gitu. Gambarnya balik ke dia lunas. Amin gitu. Ya Allah, gak dukung kain. Ya Allah, ya Rabbah. Nah, anda ini disombongkan, maaf, kaset yang disombongkan. Asapang ganteng nak, Rudi dengekan Herman, Roni dengekan. Tapi kamu kah menjadi goreng? Nepo Saudi jara rangkung, Mesir mara rancung, Lebanon bara rodas. Aku ring sok tu pede, lemon lempang di hotel di dia tu. Adapun Saudi jangkung, panain pendek. Lah dia Turki mancung, main pesen. Mesir rodas, main gene. Mundur we sorangan ditukar nu ganteng ti halulah baik ah. Dari syukuran baik ka Allah habis disyukuri mah geuning alhamdulillah diubaran hate burudul ti tukang jamaah Afrika negro aing gabung we di dinya jadi aing juarana di dinya jadi ngadadak bodas aing di dinya. Mataku disyukuran baik kan aya. Ya Allah, gelis yang disombongkan, he, Novi, dengekan. Ida, Susi, Elia, dengekan, he, Neneng, Elis, dengekan. Ulah sombong, pada gelis. Tapi kamu kan jadi goreng, si Anova, Novi. Rita, dengekan. Oma, Yaya, Eva, Nunung, Tati, ya bisa dibayang kami. Belagu. Tapi kamu kan jadi goreng, setiap empat. Bimpat. Kayak tempat di mana-mana banyak banyak. Eta teh empatnya asli nama di Czechoslovakia. Empat Zelensky. Jeung oma. Aya teh orang-orang Rusia kabeh. Oma Stalin. PKI tahun itu. Ya Allah ya Rabbana, gulis asombong, nepi ka Mekah jadi goreng. Nepo Saudi jara rangkung mara rancung, Turki mara rudas, komo Libanon mah bening, pang bening-beningna Libanon. Lah meningali orang Libanon, awewe gadis Libanon minum cai jam-jam, asa katingali nyurulukna cai jam-jam di dia tak bening-bening. Uwuh hapuran uwuh. Bening. Aku ring ai leumpang diri ti sok teureun-eureun dicimitan ku pamajikan. Mata, mata. Kukunaon sih neng nyimitan jari molotot wae. Oh, ada aing peureum nu geulis katabrak. Ku pamajikan tabrak bujur onta pamuluh. Cemburuan ih banget. Pun bojo mah aja cemburuan pisan bener. Cemburuan pun bojo mah. Tandanya cinta. Ya iyalah. Eta cintaku main setor na gede wae.
Antak bapak lamun hayang ditika cinta ku pamajikan kumaha duh? Doa. Duit, duit. Tapi awewe mah gampang ngajebakna teh. Teu di imah teu di pangajian nasirahna teh kan duit teh duit. Aye leungeun kieu mah doa, aye duit mah kieu. Gaul buhun teh. Kumaha duh? Doa aja. Nya kumplit butuh doa butuh duit. Duit butuh ngadua hayang gampang rezeki menang duit duitnya jang balan jang bekal iba penting kecukup doa kumpul gak meli tiung ya pakai duit lain pakai doa cuman di toko aja ya harga tiung sama raha rogana atina pindurnya hasanah tuh bisa pakai duit memun pakai duit da butuh eta masa rerea normal da yeuna dunya termasuk para kiai para ustad ge butuh duit atuh ulah ngadadat-dadat ikhlas ka kiai teh da kiai teh jelema entong ngeret pelecehan ieu jadi ustad mah kudu ikhlas oh itu ikhlas didadatkeun ka ustad jang sarerea nu ngaku Islam iman tiap beramal ikhlas. Kurang bidat itu enggak ustad lae. Ustad gawe henteu gaji henteu. Anak rendai. Kudu ngurus budak batur bisa ngaji. Ikhtiar ke mana-mana teu bisa. Ya teh budak santri katinggalin pelajaran. Ya ba anakna ta ustad teh beuki jajan. Eh santri na kawore. Di ditu mah. Aye diceuk gembar. Teu dieu mimitina. Kama ustadna ahli hisab nyaho ahli hisab sok ngaroko sohibul asbak ayo ngaroko ustad menilir santri itu balayar ya Allah ustad geja lemah butuh duit kuri kadio jauh-jauh di Cikampek daripada cicing di imah liat sirah mikiran lo bahu ulang-ulang utang-utang sok tau pake amprok mitnah ayo bapak utang utang dimana nyanyi huama ulang-ulang paling ini kadil kaya imah pasarit subani dia mah jadi du jadi duha tong diomong duit tengis di rapet kaya bubar ngaji aja baralik mawa ilmu kuring balik mawaan amal. Waduh gratis serba duit adun ya bid duit wabah bid duit sakit adun ya bid duit gesit jika ngehujen di WC umum mayar sok ayo sabaraha kata bener akur dimana-mana tiap wilayah keting di Pangandaran nanya harga modal 2.000 ini dia 2.000 bener kuring pernah ke mayar di WC umum di udak-udak kudu jaga aja pelit astagfirullah kan keunah di situ ke kena ngang bayar ji main leos wae oh, kan intinya isya jadinya kabaraha 2.000 ji ah 5.000 buruk pulangan oh receh ji ayo nising deh oh daripada lapur 3.000 mending kajero deh 2.000 cerak-cerak enggak lelah ini berarti nya sarebu lumayan lumayan sarebu ge eueuh receh ji kana hitut kentret sarebu pamulangan ngising kana hitut segala rupa Indonesia ampuh urang butuh duh oh, duit jeung doa sakitu ya Allah mal beres perjuangan Islam masjid mal beres dibangun kiai jeung pasantren mal beres majelis mal beres lamun syariat teu didukung make materi makana Rasulullah miwarang talabul halal fariidhatun ba'da fariidhah neungan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib neungan duit nu halal teh wajib hukumna jang migawe wajib jang migawe ibadah atau ibu bapak mau bisa nutupan aurat syariat lamun teu make busana nah eta busana teh meunang nyieun urang lain batur nu nyieunna geus dipake ku urang pan dibeli make duit dipake ibadah
Acara pan ibadah teh gratis, jadi akses mayar, haji umroh mayar, kapalna, pesawatna nu batur. Kecari urang bisa nyieun sorangan di dieu. Sok nyieun pesawat dina awi. Ibarat ka ditu. Eta nu mahalna pesawatna, endongna di ditu, bekalna sagala rupa. Gratis ibadahna mah, da teu make pesawat teh bae, ai bisa mah leumpang. Tapi kamak merak balik deh kadir udah siun tangi jeng tali. Tapi ayah nyobaan tanya sebarang orang kamar itu. Sekeluarga kita di luar. Perjalanan hampir satu tahun. Ana tos dugi ka Jeddah. Mapah orang Jawa. Masya Allah hebat perjuangan mana. Putrana ramana jadi di canak ramana. Canak mapah. Jang-jang disehatkan ku Allah. Pemecah rekor dunia dah. Sebab melewati hutan, melewati beberapa negara, melewati pemeriksaan dengan alasanana, rek ibadah, lolos terus. Itu dianggap teroris. Akhirnya sampailah ke Jeddah. Ya Allah, setahun perjalanan belum, hayang ibadah aja. Pasti ya Allah, ingat KWS Al-Qarni ya. Anu agak gandong ibunya, berangkat ke hayang haji ya. Karena dipilih ke Rasulullah Sayyidina Umar dipilih orang menta doa atau kaiji pemuda lu soleh lu ngabakti ke inung bapana doana di ijabah Sayyidina Umar bin Khattab atau tongkabat Gusti ku Gusti kan doana terus dilak doa Gusti di ijabah Rasulullah ke egois ke Rasulullah sing loba menta doa kabatur sabab urang ke apal tibiwir saha doa urang di ijabah itu aksing seueur menta doa ka dosanes ka para ulama para kiai para kesepuhan. Saung apa? Tilang beuy saha doa urang bijak. Wati guru nu di dieu apa di budak yatim ti pakir miskin. Isuk-isuk urang rek digawe budak yatim tatangga ditukeungeun imah jang kunaon nangis wae. Hayang jajan teu kaduar tawas ka dieu jang bager kaset. Tah, kang mau jajan saminggueun ti akang nya. Langkeun akang sing berkah ya usaha. Ya budak yatim bunga, nyaminan, isuk-isuk. Siapa tahu di belakang anak yatim, ayah malaikat rahmat anu keur ngaminkeun. Itu sing seueur nyeunkeun doa kana sanes, sabab urang teu apal, tilambei saha doa urang diijabah. Komo urang masih kana aya indung bapa jang bageur ka sep naik santri, sing rajin marenta doa ka indung ka bapa. Bahkan yang mun kapun guru di Sukabumi, ya Allah, lamun aya waktu macara tiap hari Jumat, memang Jumat atau sanggeus Jumat, mawacai heran asongkeun ka indung ka bapa balik salat Jumat. Samperkeun ka indung lamun urang ka dikobongke di pasantren kene, terus pagi jeung indung bapa pe Jumat hajakeun datang, ma bisa bismillah, ma bisa maca Fatihah bacakeun Fatihah, ciduhkeun kana ieu cai. Terus ka bapa kitu, ceuk indung ceuk bapa hayang naon keraja. Hayong diijabah doa abdi, hayong gaduh ilmu manfaat, hayong diijabah cita-cita abdi, hayong tiasa nasib ke Mekah ke Madinah, hayong berkah ilmu abdi, hayong manfaat. Kuindung di Ciduhan, maca bismillah, maca Fatihah. Pun guru eta ngajarkeun geura sok cenah sep, menang 41 Jumat, ya sok gawean. Ya santri loba di dieu supaya manfaat ilmu. Karasana mah geus indung bapa teu araya, hayang ngabdi dengan keramat sesungguh nangis daya. Eker hirup kena sok di lalawarakan tu lah. Kadang-kadang orang kena yang karomah ke mana-mana. Ya sahe, kena naon. Tapi indung bapak ulah ditinggal itu. Rek jarah ke wali songo bangga. Nengan karomah nanti para awliya Allah. Dan ketika nyampir ke indung bapak, pentar itu indung bapak. Ma, pak, abu tadi jarah jeng kiai ke mana jang. Ke wali songo, nyawa keliling 10 dinten. Ongkos kage 1,5 juta, ngangobos kage pul asek mah. Cekindung lah, yang didoakan kumah, sing berhasilnya, sing diijabah doa di tempat para aulia diri itu. Ngan memeh berangkat, mak bekelan hela atu, dari ujang rek jarak 10 poe yun, atu bekelan mak di dia, tenang mak, terus disiapkan ku abdi, tak, bahkan lain 10 poe yun mak, sabulanen ku abdi tak, iya kamu bekal mak, iya kamu bekal bapak, sabulanen, ulah nepi kaya keperluan majeng bapak, kudu anyuk hutang kaditu kadil, ku abdi dijamin tak, sabulanen, doakan abdi, sing diijabah doa abdi, insya Allah jang, sing berkah selamat, sing diijabah, can nepi kamakom para wali geus meunang keberkahan eta jelema.
sabab mawarito indung jeung bapa. Ieu mah lain, mah karjalan teh jeung kiai 1,5 juta ongkosna ge pul ase beusna Jawa keliling Wali Songo terakhir ka Bali. Hayang naon ka Bali? Kan aya Bali ge di ditu. Kadang-kadang iseng sok cuci mata ka ditu. Loba nu singgal loler di pantai karadieu. Ya Allah, tak segitiga pengaman. Ketulung istri, karumah di aing mah. Gara-gara ini udah cungcat. Oh, 10 poe, Jang. Ya, Pak, 10 poe. Atuh, Jang, kumaha didoakeun Ujang sing salamat nuhun, Pak. Tos didoakeun abdi. Kan atuh bekelan mah 10 poe mah. Engke we mah balik jarah. Cek mana aing rek nyamel ayeuna kudu nungguan 10 poe deui atuh peot cowet aing. Jeung bapana atuh Jang, Ujang bekelan bapa, Ujang rek jarah 10 poe jang meuli rokok, Jang. Engke we pa balik jarah. Jeung bapana nyeng salah manten diwir aing. Nungguan rokok kudu nungguan balik jarah. Arek ceurik getih hareupeun makom para wali ngadua. Allahumma yassir rizqi wa akhir abwani jeung malaikat moal deunge naon sababna geus nyeurikeun hate indung bapa ka hijab kaalana isi geus sok jarara bae ka mana-mana samperkeun heula makom indung bapa urang lamun geus jaraya nu araraya atuh samperkeun heula muliakeun bekelan ku urang itu supaya diijabah doa-doa urang lamun geus meunang rido ti indung jeung ibapa. Akana neng rima eta neng rima menjelaskan jeung akan pernikahan sok mental itu kama jeung ka bapa ti aya. Supaya berkah rumah tangga anjeun. Diwuwuh magfirah rahmat ridho Allah hidayah ti Allah. Sehingga rumah tangga anjeun maslah insyaallah. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Tos widi ibadah kategori nu kahiji capek haji umroh tapi sajadan capek dae nu kapok hayang ka ditutup-tutup deui komo tajan sing nararasi nu tajan. Amin. Nuka dua ayat kategori ibadah dibarengan ku nyeri. Dan ibadah dibarengan ku nyeri disunatan. Nyeri itu aset disunatan, nyeri. Dan buktina kapok. Hayang-hayang deui. Atuh lamun disunatan nikmat dan bapak-bapak katagihan. Bapak-bapak ingat baheula disunatan nikmat, disukan mah nekat aing disunatan deui beak. Eceu teu kapagea. Aset kenyang-nyang budak ayah nama disunatan selfie dipoto beda kayangan ayah nama jeung baheula ayah nama mayoritas namun nyunatan so pake dokter sunat lamun geus pake dokter sunat pas disuntik baal nah di baalan jangan leungitkeun rasa nyeri jaman urang disuntik baal teh baheula pak nu sok nyunatan lain dokter baheula mana bengkong budak aja baik mehna ngarongkong. Baheula mah, awas suntik-suntik baal, serem baheula mah. Regenatan budak kan tewak lahun bantai lah. Loba budak kalalabur baheula mah. Ingat kuring babaturan baheula geus di sampingan ku bapana, bapana hayang kiih. Teh cageun budakna teh jang ecagelanya bapa ka cailahnya pak, bapana ka WC budakna kabur. Kan indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapakna teh eling luncat ke WC budak-budak anakna poho kana calana ngagugulung samping budak-budak budak kasieun jauh beunang ka tewak budakna dilahun ku bapakna bengkong datang bengkongna geus kolot pikun salah kodok samping iya geus kararumpul da dimarhabakeun baheula mah rame nyunatan teh cek kiai apa ka bengkong kawitan salawatna mulai isi kabur doi cuping penuh kiai ya nabi salam alaika ay buah bapakan ubah buahkan ya ay kiai mah husnudon we anu sangka tandanya ah ke anak anak disunatan bapakan ubah buahkan dan lila-lila ngerti getih geus ucrat acret ieu budak nu disunatan henteu ceurik malah seseurian budakna justru tibalik bapana nu adu belajar menta tulung eueuh nu ngadenge kanyahoana geus beres
panut ke kanana rah-rah mugup lu kobrak kapencil mengkong sikun tuh boga rasaan tuh mampu ngabedakan mana belut, mana komodo karena sama sejenis yang membahayakan sekali macok kan baru nalila salapan bulan aja baru hati-hati lah nyengir, mikir bisa boga anak parawan ulah diantep liar ke tinggi tak, awas, dia jaga tak kasih neneng, kasih Elis kasih Lia, si Susi, si Desi, Dewi, dengeke hei ulin ulah ke tinggi-tinggi gua bak orang yang laliar indungnya kan sok ngantep kuna itu apel ke anaknya wawewe itu mending dibebaskan tapi dah mau apelnya ke mawa martabak no karena sak indungnya bari mawa ninja kajebak siate nopi ninja lain umaneh nah lain itu babatur anak-anak 30 ribu menang nyewa gengsi malam minggu apel di 30 ribu dan dingin martabak nol kita bunuh datang ke imam ke Bogor nah mana datang cep sarang saha nyali rama si neng ayana ayah ngantosan tadi iya ngambil ke di jalan ngeser martabak nol cep meni pengertian mama si neng pada di canak ameng wongi iyo kengeng aku mangga dibebas cekindu na atau asesken bae dah kabogo sirneng mah bager eta mah lalaki teh bager ibu maaf sabager na budak lalaki ayeuna makawa anak parawan ibu peting-peting kanu poek eta sahwa jeung muhapekeun ayam kacau teu beunang dagingna oge bulu-bulu wae mah beunang dicareuna garala anak awewena naik kena motor di tukang nangkon di nukwek di rem modus nopi awas ya tak mau naik motor di tukang di nukwek sok di rem ya anak ngahaja eta modus sunyoto kona balik si nopi gejur induna jom-jom di imah nikat martabak long anaknya di nukwek ke di oh. Parawan kudu eling ye jaman geus diguling bukti ayeuna loba maling maling selna-selna samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di jaman kiwari loba maling liang ceuli padahal jalma akhir jaman geus poho ka pangeran lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke panginapan seperti ngucing-ngucingan kawin karak lima bulan geus ngais orok kuntuan kan gak bahaya kena geus gitu lamun geus kejadian gitu indung wirang bapak tatangga kiai salen lembur kapagean wairang bau tak lam dihiji mahaya nujina tadi usir tadi gerebek maaf opat puluh suhunan kakulon kawetan kakaler kakidul kabe kabagian dosa nah. Satu makan nangkal semua kena getahnya panas kan? Nah panas thank you very much kopi cacanya usuh tilu favorit simpul opat saya uji cai bening cai herang di waktu kering mah diatur ngaleget nah pamit enjing jam 7 buka bobo sampai jam 11 air putih bening dari jam 11 lohol sampai asar cai teh panas di asar sampai jam 11 kopi hitam di jam 11 malam lebih kayak isu karak susu anu bujungnya hitam maksudnya susu di kopian astagfirullah kalian lihat kan mana bismillahirrahmanirrahim pas tah itu katanya bu hitam ibadah tapi kategori nyer
nyeri, tapi sosan aja nyeri, ingat tujuan rek nyampurna ke ibadah, maksudnya rek naon ases nyunatan budak dan nyarsakan dan ngagugurkan kewajiban Islam ke anak, tapi nyunatan anak rek nitah ibadah. Iya, kadang-kadang lo baru salah kaprah, kolot nyunatan anak hajat bebeakan ratusan juta dikorbankan anak si watawayang, ay beres hajat nyunatan, ditanya ku tatangga, beres kang hajat nyunatan, beres gugur kewajiban budak istri Islam ke, ay kadituna ku kolot na diantep eta budak tuwau karena Islam diantep, ya diantepkan ke ulama kakiai, diantep bodoh di agama, mubadir duit puluhan juta dipakai hajat nyunatan anak, namun anaknya diantep bodoh karena agama, ulah waka di akhirat eta budak ngagusur indung bapana ka neraka di dunia ini bakal karasa akibatnya kumaha jadi hatena kolot dilawan kudu jadi anak-anaknya. Sabab ayah nangis loba beja di mana mana loba kolot nis mulai nyari hati ku anak terus loba kolot nyari hati ku anak kaya puluhan juta dikorbankan ke nyunatan anak kaya gede seerti kita anaknya merupan kaya ibu bapak ya Allah gara-gara dijauhkan tina agama. Dan sakadar nyunatan ngagugurkeun kewajiban, tapi urang rek nyampurnakeun budak supaya bisa ibadah, supaya daek sholat, anterkeun ka ulama ka kiai. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung naon nikah. Nikah mah kategori ibadah nikmat nangerima. Insyaallah Sabtu tadi halalkeun, ijab kabulkeun. Nikah nikmat itu Kang Haji nikmat terima Adnan. Sesuai jeung kalipatan nikah NIKAH enna nikmat ikna istuning kana karasa na aduha na haneut kacok atrek teu nikmat kumaha jadi panganten sok tinggali ke saksian dinten Sabtu sabada dihalalkeun ijab kabulkeun diwalian saksina aya rima dipejengkeun di kursi pelaminan jeung Adnan bagaikan permaisuri raja dan permaisuri komo geus diangkat nikah bae hotel sok ocon geus halal siriciwit oge rima bagaikan raja dan permaisuri disedek-sedek panata teh dihias-hias geus geulis digelis-gelis geus kaset-kaset disandingkan di kursi pelaminan dihiasi berbagai macam warna bunga di sini kuno kosidah ka panganten duhai senangnya penganten baru aya na kosidah aya baheula mah lain kosidah lain baheula mah naon ibu-ibu nu maena geuning nu alat kabaruleun gale teh naon baheula jadul jadul baheula ieu tim pring wah variasi variasi baheula mah nakol teh kitu timimi teu kaangeus pak belum belum pak belum pak belum itu di lagu terjauh punya dana yang hamawi lu nyanyi nanti biaya kecerik nabi itu itu barari sokon kecerik nabi besi bahula sokwala jauh kuring kerleti pak belum belum pak belum pak belum itu sini itu ya dana ya dana dan pak berlaku api rombongan kosida tici manggu hilir pak berlaku gitu bahannya pada minton ken lagu-lagu roli setun kata nini-nini nyoho roli setun ya kadal haram aku kadal haram kalau komo deui orai kadut atuh beres lagu eta hanawi amis mis eta favorit eta baheula pak luh pak luh wadah pakandel kandel konde gelung pakandel kandel tiung asal ngambai lipen madok baheula percis aja gegel emeh baheula lagu leungit ketimpling datang werebana kasidah almanar kasih mulai aya variasi pukulan seni islami tapi ka dilombakeun make aya festival kasidah cerak jering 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 digenaheun baheula kasidah cerak jering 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 jering
Lagi serbana datang Cirawis. Alatnya baru dan lalu di sini udah kayak di imam latihan dari pada ini kemana-mana nakol budak-budak santri sok budak ikurin balik ngaji jam 2 jam 3 januari mobil datang budak santri buru dua dikomong abang datang dibuka pantau mobil dan sedangkan mobil sok ayam berkat gitu reja sok ayam 5 biasa nama ya Allah ya Rabbana nikah mandi mah terima sesuai dengan kalimat tani ni'matu minallah ni'matu gusti Allah rekumatan ni'mat jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli gendong-gendong paling enak pengantin baru masuk kamar yang beli gendong sopmi satu diakan tingkahkan malam minggu lima ngalengi tengah peting yang digandong di kamar ke dapur ku Adnan gendong cuma cek Adnan bungkus. So, ibu-ibu ayo nunggu sararepu ayo tengah peting udang ke salaki ibu hayo digandong di kamar kadapun digandong dengan di kamar dibebetkan ke salaki jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisisan paling enak pengantin baru masuk kamar resmi ciwitan Adnan di ciwit kurima boleh cek ketihan ketih ngambek pengantinan mati nyeri itu gak dadak lengit rasa nyeri bahkan gak dadak timbul rasa manja ogo gak dadak camel pengantinan dimana-mana suka rondokan lekat nanti di ciwitan itu nyamuk kakak mentah dari ubit agi oke saksian malam minggu pengantinan laki kawarung sakedeng balik telat eta pengantin aww mending manja beri cacadelan anak ayati bahasa Arab lain mending anak ayati maksud nama kemana wae sih pengantinan laki kawarung manja balik ngejawab etel oko kasih rokok mending etel oko ke pengantin lalaki nanti dan maksudnya mana awan sih pengantin aww makin manja iya karena ada nanti ke pengantin lalaki jadi pusing bahasa planet karena itu nanti saya kenal karena ada nanti ya bujal atel saat itu atel bujal kebebe jahayang digeru so itu udang ke salaki tengah putih kepada budak-budak yang salah ngomong-ngomong ganteng yang tunggu atau bujal garoan digaro mal kesalaki digaro ngantina banget garo yang pangan karena khusus dan non kene atreku mati ngemat jadi pangan tadina haram ngendong di imah istri jadi halal tak Adnan malam minggu mah halal kerek ngendong di imah rima seanggusnya diberes surat-surat resmi kepemilikan waktu akad nikah Adnan kete nanda tangan Adnan harupun wali saksi nanda tangan ambil penghulu ayah surat tahun nuli tanda tangan SIM STNK jeng BPKB tahun hari SIM surat izin menginap dari STNK surat tanda nurunkeun kolor dari BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok eta malam minggu Adnan resmi Adnan teu bakal boga motor Jabri ya Allah bahkan rima ke dinten Sabtu insya Allah mungkin magaduh ATM rima gaduh ATM satu dan ATM alat tusuk manual
Aduh, rekmat dan nikmat. Tapi ingat, terima akan ketika anda diberi nikmat, ingat ayat panggilan di Allah, peringatan di Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ittadana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Wallahu a'lam bimuradih. Allah mere dua pelajaran gambana tina eta ayat. Hiji pelajaran ti Allah tentang janjina Allah. Nu kadua aya ancamanana. Mana janjina Allah, la in syakartum la azidannakum. Lamun syukur kana nikmat kami pasti bakal ditambah. Moal sulaya Allah dina janjina. Kan si ingat aya pelajaran ti Allah ancamanana. Mana ancamanana? Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sebagian ulama nafsirkan kafartum ayat tabdilun nikmah bil maksiyah. Ayat tabdilun nikmah bil kufri. Jelema diberi nikmat fasilitas hirup Allah serba kumplit, tapi eta fasilitas ti Allah kahirupan ti Allah lain dipake ibadah, malah dipake maksiat, dipake dosa, dipake doraka. Ada bila syadid siksa kami kan sudah perihna. Ya kudu dihindari ku Adnan, dihindari ku Rima. Numan kudu diraih janjina Allah. Nah, syukuran karena nikmat pasti bakal ditambah. Timbul pertanyaan cek neng Rima Kang Haji, syukur teh kalimat tu gampang diucapkan tapi berat dipigawe. Saya bisa ngomong syukur, beo ge asa dilatih bisa ngomong syukur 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 digawe na berat. Bukti aya komentar syukur ijra'ul 'adzabi maradatillah wa ijra'ul amwali fiha. Hakikat syukur ngagunakeun anggota badan dipake ibadah, harta badan dipake ibadah. Lamun urang rek nanya ka diri urang masing-masing, punten awak kurang lelobana sampai satu tinggi pakai ibadah dipakai maksiat. Panon molotot apa betah maca Quran apa betah nonton TV dan bisa syukur diasongan Quran kerak dua ayat terus lengit hancak tapi nampo si A kasisa si Andir nampo sinetron dua jam tapi kamu molotot di TV. Kan budak ngaliwat ada berhenti di gedung gue tapi kabar bersirah ngaliwat ya kak bukan ya lo kabar yang kapal langan asongan Quran sayap lo ngip aja pemaksiatan panon wis lembrak ayo nama orang can bisa syukur ya benar-benar ya Allah kuring sok naros kakun aki aki ayo bahwa nampo ping-ping awewe gampang apa susah susah. Ari ayeuna kumaha gampang tinggal gencet remote TV hurung ping-ping awewe bari jieu atuh ulah waka iklan film ulah waka film iklan geus rusak gieu karena kecantikan ini ayo kumohon buat diu tibang reksona kewek di kamana-mana nyambung gitu teh. Reksona jang kewek, kewek na ditinggal itu. Hand body jang bitis, bitis awewe na ditinggal itu. Kodol jang guntu, guntu na ditinggal itu. Hiji, nutacan tepubuh teh, tepararubuh na iklan hiji teh. Sotek. Mati na tiga ayun. Jang naon na tuwek, itu ditinggal itu. Sotek, ajol-ajolan. Dianggap TK ini berarti sostek mah jangan lu sok lari itu merena nah, sostek mah kejol aja lah pamaksiatan panon pantes rahasia neta Allah miwarang sholat ka urang lima poe ayo sampai sapeuting lima kali nu dipardukeun si horeng tina sela-sela lohor nepi ka asar besi maksiat panon geura bersihan ku sholat nu lima waktu. Ngabersihan aku maha ke sholat panon ditinggalikan karena tempat sujud jangan nguras paningali urang di luar sholat ketika loba maksiat taubat yang sesungguhnya sholat lima waktu sholat harian taubat harian akulah ninggalkan sholat kayak gitu kan urang kata apa kesadar di lohor ke asar kata jelang waktu sholat ya urang loba maksiat di asar ke maghrib kata urang sok loba maksiat mantak taubatnya sampai-sampai tinggi lima kali orang hebat Islam kayak gitu tak loba orang-orang non muslim mikirkan kenapa sih Islam sehari semalam harus sholat terus sholat begitu dijelaskan oh iya masuk akal juga jadi Islam lain masuk nurani wungkul tapi masuk logika
Da urang masok nyeun maksiat berarti wajib urang tobat ka Allah. Eh dijelaskeun bagalalaki eta loba orang-orang kafir narasuk Islam gara-gara ajaran Islam tu masuk akal masuk logika. Dan urang sok lalawara ketika salat. Pan ku Imam Syafi'i, pan urang madhab ka Imam Syafi'i ketika salat kanan ulah ningali ka mana-mana, khusyuk kana tempat sujud, pan urang ngamuk digoda ku setan keur salat. Guru ngabejaan mane salat baca doa Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika Rabbi ayah burun baca eta bisi salat iblis ngagoda. Ternyata urang mah digoda keur salat ge panon teu daek cicing. Kudu mah khusyuk kana tempat sujud. Luak dia. Eker salat aturan salat make maca merek samping. Ya Allah, aya salat ngitung harga samping da hareupeun da bajeuna patang ibu nu boga budak lalaki sok salat ka masjid atur bajuna. Berjamaah teh mikirkeun sorangan lain. Budak sadaek-daek salat berjamaah make kaos kopi kapal api. Jelas leuwih enak dina ceblang di tukang. Oh gigireunana make kacang Garuda. Ini kacangku. Cok dihareup ka pejuh teh deui. Kalau tuh di tukang salat jadi maca kaos manehna. Ini kacangku, jelas leuwih enak tapi jangan ngarendeng. Ini sholat ngahulang, itu sholat mikiran kacang. Si itu udah panonak itu kan orang lah. Tapi kalau dihitung di Mekah, di Madinah, sholat kan khususnya orang Indonesia, Pak. Sok kalau sering ke Pak Haji. Orang Indonesia di Mekah sholat, oh. Sok preman-preman orang Indonesia, Islam, di Mekah sholat mantap. Oh, boh. Tapi panon kahanap Indonesia. Kan di Mekah mah campuran. Sadunya aya dirinya pikih kabeh tamplok. Nu salat kieu wae aya, nu ngamay wae aya. Anu mutak teu aya. Aya nu budak-budak cokor batur. Tapi ka seluruhna pan cokor batur bareuh kalayak pisan. Anu ngagah gandung budak aya. Afrika kah sholat bergantung budak ini tukang ngenang ada yang jadi mikir namun rukui budak nyorosot gitu ini udah luas kayaknya tentu lain teusoli hela urang ah yang nempuh lah sholat kasih ya pahur yang nempuh budaknya begitu ruku Allah wakal sholat itu ditahan kan ini ngakuatnya ditukang salamet kakak. Terus ngertidak sami Allah, cikurang ruku yang sia salamat, sujud nyungsep jadi sia. Udah sujud Allah, sholat, cek airnya nao. Itu sholat nalian budak di Mekah macam-macam. Budak di palian, karena sholat. Budak lupa gerutung, pari. Nah ini kir di tukang. Dia lah dibawa ke Indonesia yang sholat bisa mentang-rang layangan lah ini makin sholat macem-macem pang rapi nama orang gitu nih Indonesia rapi ya Allah ya Rabbana budak-budak suku loh orang Indonesia gaya tapi itu jadi ribut ente akur baik kan namun suku bareng kalinya kerak ribut itu bareng mengudah-udah kenapa sih mas? Udah raket Pak Haji, oh, namun renggang setan liwat, rapet-rapet, ame setan keliwat. Cuk setan, cuk setan aik kakor. Ya mah disolat atau pake calana, ini tuh, cuk setan, wow. Tapi dah ala lakur, mah itu udah ngapan jadi ribut. Dia putar-putar anu teu musaf beungeut jadi masalah ini tuh mah akur bae di Mekah mah
diurangnya tetangga di Cikampek. Enak tadi otom belok kan. Disalam untuk usap banget, kurang usap banget. Harus usil saya sama. Ih, nah, nondal ya nak. Dari sholat usap banget. Siananya ada buku-buku, juga ada usap banget. Nah, saja. Ayo tiap sholat yang siang ngarennya ngelirai. Biar punan siang usap banget, baik. Nah, dalil nak. Oh, ayam nyawa dalil. Atau bu, dalil nak. Benet, benet ayo. Nu ulah teh, tahiyat, salam, ayo nyakar benet siang, etam ulang. Atau ke salam, maksudnya masih siang, usap, serik nongin, siang, hukai. Itu nyawa adab-adaban mah. Lalu jelas tuh dalilnya, oh yang saya jelas dalilnya, sabab saya liur, nempo ceruk siap, utang-utang baik gus nah, kita masing-masing buat pendapat, saling menghargai, gus beres salam gus wiridahan rekan dua, kumamane, kurang saling menghargai baik itu penting akun, babara keberjamaah bang Luki itu diukit-ukit saya sekarang kukuh, lalilah, no, gus asbun mengetahui daripada assalamualaikum enya kalau benar ya kita mengharap temenan dari sholat dari kepala dulu aduh ampun tak ngarah lagi nama sasrena baru lah sabri ayo nanya semacam-macam pangaruh yang ngancur-ngancur dan akidah halus sunnah wal jamaah alhamdulillah di Bogor bisa mulai dibubarkan ya untuk terang-terangan nah haram-haram kemulu dan rajaban bahkan nyebut daging sapi, daging ayam lo dipencet dipakai nyubuhan karena bulu dan eta najisna seperti daging babi. Kan eta mah selain ngajakan diskusi, eta mengajakan ribut. Ulah cukurang mah ulah gitu-gitu teh. Terus apa kana muludak cicing lain. Kalau mampu saling menghargai. Kan anu dikhawatirkeun dimanfaatkeun ku orang-orang di luar Islam nu ngajar rek ngadu domba ke Islam. Dan Islam di Indonesia teh terbanyak di dunia. Orang Okrah, orang Yahudi dunia khawatir bangun Islam Indonesia itu terbanyak jumlahnya di dunia, ayah di Indonesia pekna hiji, maka eta Islam bakal jadi kekuatan, itu bisa dielekkan makanya Yahudi dunia yang cara, kumacarana supaya Islam di Indonesia itu jumlahnya loba kaya kekuatan, maka diadu domba kena umat Islam, kurang ulah kajep ulah kajep, pak tetap saling menghargai sok, diajar syukuran pengantin karena nikmat Allah sabab naon, ingat aya ancaman Allah lamun anjeun kufur karena nikmat kami sa Allah maka siksa kami kacida perihna meneka fakuran deui bae ieu dunya geus teureureureun di Indonesia geus teguar loba musibah di mana-mana terjadi mungkin di antaranya geus loba jelema nu teu bisa syukur karena nikmatna Gusti Allah geus gunung lah sing meledak tsunami bisa terjadi longsor di mana-mana banjir bandang terjadi geus hariwang ku jaman ayeuna di Indonesia wungkul bae satu wabah karena kemarin ngalingin akhirnya sebenarnya kepala rijil deh cina ini suruh kumaha deh lo pakai di dalam manggis syukur karena nikmatnya Gusti Allah kan bingung gak ebit GAD etaknya cek ebit GAD kenapa bencana terjadi di Indonesia disampaikan kabarnya kepada karang kepada ombak kepada laut sampai kepada matahari tetapi semua diam tetapi semua bisu akhirnya ebit terkenung dan menatap langit barangkali di sana ada jawabnya. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Mari kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ho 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 ho. Kita kudu dibawa ya kan. Ebit iseng makanya jukut. Dia bahasanya filosofi, filsafat. Lamun jukut katiup angin goyang pucukna akarna eta jukut nancem kana taneuh eta teh bahasa filsafat saha anu nancem istiqomah dina ibadah sekali-kali goyang pucukna adalah ulama ahli zikir maka lamun aya musibah aya naon-naon takakin ka ustad kiai ahli zikir sabab lamun zikir bagaikan rumput yang goyang pucukna nah illallah mual ayah tuh dikir goyang tengah-tengah lah ilaha illallah kayak gak hujan gitu
Ya Allah, tanya kakek, assalamualaikum kiai. Ayah nawan, waalaikumsalam. Ya musibah terdengar kerusakan di daratan di lautan, kerugian harta terkaitung nyawa terkaitung terdengar di tempuran ya Allah kerusakan gara-gara nawan kiai. Jadi kiai, weh berita nabi istimewa lagi dibacakan 1400 tahun yang silam. Bari berita lagi lebih tajam, lebih aktual dan lebih terpercaya. Mana kiai? Tahu di Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Gharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'dan ladhi amilu la'allahum yarji'un. Terjadi kerusakan di daratan di lautan gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Gara-gara pegawai jelema-jelema kene nuwisin kerusakan. Nya nu ngagerakeun mah Allah sadayana. Gunung ngabeledak Allah nu ngagerakeunana. Gempa terjadi Allah nu ngagerakeunana. Tsunami terjadi Allah nu ngagerakeunana. Tapi kabeh aya nu ngondang. Logikana kieu aya budak leutik ceurik yang ngareup ka bapana, ceuk bapana kunaon ceuk yang dicabok ka usaha ku si AA. Nah, lanceuk maneh make nyabok. Naon sababna? HP si AA dicekel ku ujang ragang kana batu beulah. Wajar. Nu nyieun cabokan lanceuk mah. Tapi nuwandang cabokan kelakuan adina nunyeng kabeh ieu kajadian alam Allah dengan kudrah iradahnya. Tapi yang mundang kejadian adalah manusia-manusia nunyeng masalah di dunia itu nunyeng kerusakan di alam dunia. Makanya sempat kan di komentar ke Mang Haji gak kayak gini kan Pandi, iya di nalar di komentar di sindir ku Mang Haji Roma Iraha, Irama, kata favorit kuring kata bahula, lamun bahula mah di pasantren tuh hiburan nanaon, sekali nah yang hiburan sore ini kayak mang tatangga pasantren nyetel radio, bahula mah di Sukabumi ayam Mang Dina, ayam Mang Dedi Mulyadi bahula mah, inget esok nongeng di mang tatangga, radio nya segede salon gede. Sakalina hayang hiburan malam minggu ka imah tatangga pasantren buka TV hiji-hiji na bari hideung bodas siap malam minggu we da aya aneka ria sapa eta we bari sastruna make aki giliran sastruna beak peot gambarna teh sakalina hayang berwarna meuli kacana empel teu di hareupeun TV hejo beureum koneng mapai ka handap. Artis nyengir di nubayar hejo huntun aja berlamat gitu. Sekali naya hiburan kegedean tatangga lembur pasantren hajat ngawintun hiburan nananawan layar tancap udah berlamat film asal ngadengnya tatangga pasantren aya film layar tancap isat itu musyawarah membentuk organisasi penontonan berangkat jam sabaraha pasusan dibagi berapa pesantri. Giliran eta ge salat Isya, wes langit. Ingat kuring ka di Cisaat eta barita. Kuring di kolong bedung jumput jeungan datang. Asak. Mun apa? Baru santri kamana? Aing. Ngabohong dosa. Teu ngabohong atuh ka kumaha ka guru di. Oh. Kamana? Ya bae tanu mingkin ate anakna deui. Anak ajengan nu mingkin teh heula tongton. Aceces jeung aing saumur. Deung diajak teh. Beuki nonton keneh hayang. Sok jeung budak tarung. Ka mana budak satri? Nonton filmnya. Mohon ama ari si AA anakna. Bohong dosa teh. Jujur aja disalahkan ku anaknya. Daripada dosa. Ya, memimpinnya si AA. Aset, susul. Luncat aja. Ari maksud aja nyampe susul titah balik. Aing salah tanggap. Sama ruk aing susul, teh titah maturan nonton. Susul, luncat. Nepi kasawah. Lenuk samping. Oh, pasukan kejo ya nonton. Pasukan liwat tukul samping. Anak aja kan diharap. Yuh.
awel. Hei. Ucap. Jeng saha. Jeng sapi. Atau jeng naunin jeng sapi. Apa-apa itu? Ya paling. Aduh. Tadi dia nanyakan. Umar. Asyik santri kemana? Daripada dosa gak bohong ke alma. Bisa kena nonton tadi yuk. Nanya ke atas, oh tadi gue nanya ke atas, siapa mana? Terus gue masih, yang gue masih jujur daripada dosa, siapa nungging ini, aduh sep, siapa? Terus dia sama gue, sep, susul, yang nyesul, caca dia nyesul. Minta balik, aduh, dan dia sama susul, berarti maturan AA di dia, di siku maha anom, onan. Cek anak aja kan, atau saya baturan, aku gak katakan dia oke. Okay. Eh, tadi anak aja kan, Pak Budi, ya Mbak Bila. Ya Allah, ini film terjauh panti Nyiroro Kidul. Anpen bangun, si Beri Prima, Jos Rudi, si Bokir. Dono. Jeng Soneta. Depan ini film, lalu Oma mulai film Satria Bergitar gini. Oma naik kuda gitar na tonggong asal musik Oma we mulai oh keprok sehingga jagoan bisa disambut menyambut jagoan jing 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 kata kata dia ngikin kena musik nak gitu Oma rek dijil film na naik kuda jing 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 wah salahnya tel gitu. Oma naik kuda tuntak naik kuda Oma jing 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 serana neta hei kuda kuda pilih pangandaran yang gak jelas ke neta serana ibu serah jasi mubarok niru serah kuda ngenah karena HP ayo serana kuda pendam ibu-ibu kain jing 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 puntak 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 Oma ditembak kena kena pingping lagi tiang diusap ku Oma nah film jago Oma diusap sakrullah nadi sesuatu kau terlalu aku yakin setiap perbuatan jahat pasti ada akibatnya insya Allah assalamualaikum oh mama jeng penjahat assalamualaikum baik soleh oh mama lupa tuh oh mana sudah ditembak tuh putak urun nih udah ada ayah wewe nyebrang ditanya ke oma mau kain tulika Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah, Mimin. Terima kasih, Mimin. Assalamualaikum. Hebat, umatnya. Assalamualaikum, Wai. Jamaahna datang urip ka Imah Mang Haji Roma ke Jakarta. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Pak Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa, Pak Haji? Banyak. Kita simak syahir berikut ini. Jadi pun ayana naon, kajadiana naon, eta Oma ngajawabna make lagu. Jago nyir syahir. Kunaon cenah loba musibah di Indonesia, saha ngundang musibah. Dijawab ku Mang Haji Roma Irama. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lu baca lu nangis poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Lu baca lu mah pemimpin serakah Gusti ingat ka rakyat ini. Benar? Di zaman sekarang kata ciri Oma Oma lah menyanyi ujungnya meriah gak begitu aja banyak orang Islam yang tak sembahyang betul
tetahlilan ngaharamkeun muludan ngaharamkeun rajaban berjamaah ogengan kudu duaan lamun geus nginjem duit mah jadi karya hiye eta lagu ka tukang kiridit atawa karentenir nginjem 1 juta ngembalikeun 3 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Awas jangan ada curiga, jangan ada curiga ketinggal ya kicep-kicep bang emok kadul ya jenis. Hati-hati awas kuring geus nyampe itu diturut yang itu nama sebodoh lepas tanggung jawab di akhirat disikat tuntut riba begitu diasupkan karena betul jadi daging jadi getih maut jika berut taubat diancam ke Rasulullah kullu lahmin nabatan minal haram panaru awladi setiap daging getih itu dicisak tidak kena haram-haram tidak riba maut jika berut taubat maka di akhirat isi betul yang tak jelamah diganti ku Allah maka sinu neraka na'udzubillah ya. Ya. Si kata mah nulungan padahal menyekek tapi kalau baru bebe ya masya Allah kata lebih haram ya. Anak-anak ya. Mudah-mudahan orang bisa berbersihan ya. Ajro'il datang ke bebe jahilah mudah-mudahan diberi kesempatan tobatlah ke Allah amin. Ya Allah ya Rabban. Kan di mana datang we musibah kabeh kabagian. Heeh kadang-kadang jelema delingan ku Kiai Kalaman. Masing-masing Kiai kuring neraka ge moal ngarugikeun batur ieu. Ceuk sateu ngarugikeun batur, datang mah bencana sarerea rugi. Can pernah aya banjir musyawarah, can aya. Cuan ceuk banjir belok imah Kiai liwat-liwat teu bisa. Imah Kiai ge kakeun. Untung Kiai na salamet naik tangkal kalapa. Pake kolor tak Kiai. Samping nanti hula ke bawah banjir. Untung kolor hage. Kebala menyeng kolor na kabala. Bagi berkamanya tapi iya. Aneh jalan matanya di lengan ku Kiai tengah lawan wae. Masing-masing Kiai. Kita ngajak masing-masing. Sehingga butuh butuh. Gak ada kamawatan lah. Kekeh butuh ustad butuh Kiai bener tuh. Nuh mandian mayit, ustad nuh ngabohehan, nuh nyolakeun, nuh ngadoakeun, nuh ngagotong. Astagfirullah. Perkosa ustad siapa? Nuh ngagali kubur. Kata ustad dewa. Nuh dikubur. Ayo siapa nih, ayo siapa. Nuh dikubur ustad siapa? Nuh nguruskan mayit bapak siasaan. Ustaz mau ulang kamaot, geringi ngesriwun sarerea. Uang bisa ngamandian, kumana? Kira aku mah yuki lelep-lelep kakulang. Lohumun anaknya benghar. Jika anaknya daripada bangke bapak bahu, uang ngamandian, tahitin karena mobil. Bawa kemana? Steam. Mayuk bisa steam. Akhirnya sesel sirah mayuk. Lap pake kanepo. Tetap doakan para ustaz, para kiai, ngasih para yang umum, sehingga sehat. Apa kurang butuh, ku ilmu na, butuh ku nasehat na. Mudah-mudahan sing barokah kalian, amin. Bahkan apa kanten kesan, calon pengantin punten. Anjen kebenaran nikmat ganjang, jawab ku syukur, supaya kenikmatan ditambah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kena nuna ayah kap, kap nanon, cena karohah, riwur, bingung, rumah tangga ayah. Lain yang sinan kanan ngerima lain. Na rumah tangga teh lain nikmat unggul aya bingung aya susah lamun rima teh percaya tanyakeun ka pangantin kelas berat tah leres ibu aya bingung aya aya susah aya di mana bijilna biasana ti masalah ekonomi aya keur anyar nikah mah duit loba keneh dahareun aya keneh bisi ka diuji ku Allah
lo bapak nggak butuh anak istigil, pak nggak butuh mungkin lo bapak salah kita buka duit, kita buka usaha, mulai dirinya dibutuhkan istri soleha, terima dikudu jadi istri soleha, non istri soleha T-I-S-T-R-I-I, nak iman anu kuat, S-K sabar, selalu menerima apa adanya, T-N-A tawadu, rendah diri, handap asor kasalaki, ulah culangung, ulah campelak, R-N-A rido, diatur kusalaki, selama aturan penyimpang tina aturan Allah, ikna istri soleha, terakhir adalah istri kolamah dina ibadah. Dan cukup isi soleha, suami kudu soleh. Mana suami S-U-A-M-I Adnan, S-K Sajaah, gagah, aja dilalaki teh. Kudu boga wibawa, haripun anak pamajikan. Lamun salaki kita boga wibawa, dilunjak. Lamun salaki kita boga wibawa, anak pamajikan nama siap, diantep ku salaki, sabab salaki nasion ku pamajikan. Dayus lu gitu. Hati-hati, kudu tegas salaki mah. Ya mah di pelototan ditunjuk-tunjuk ku pamajikan ngompol salaki. Malah pamajikan ngatur, akang mah cicing di imah, urus budak, urus imah, akang masak, akang nyeuseuh. Aye nyai ka mana? Abdi nu monyeng. Astagfirullah. Dunia terbalik eta ngaran. Kudu gagah. Aye dina fisik mah katingali Adnan gagah tadi. Gagah termasuk kategori Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara. Menasih Mubarok Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Namun bapak merasa leles loyo tidak mempesona ketika di dalam kasur, di atas kasur, maka syarat pertama bapak ini kamar di Aceh meli kuku bima. Ulah lambakin begitu orang malah. Cukup bismillah wudu kae Adnan. Obat kuat kata ada wudu al wudu qoblan lau fahuwa indallahi syahidun. Eta cenah wudu sok ibu diajak wudu heula ku bapa kamek sasanoan. Apa? Lamun salaki ngajak wudu heula kamek sasanoan ka pamajikan dina kaayaan susuci heula cenah bakal dibere turunan nu saroleh pa. Ai bapa mah hayang boga turunan soleh ai cara salah. Boro-boro wudu ieu mah. Balik di sawah ngan bacel we ka kamar. Oh, itu orang kacul maka bawah. Itu budak hidup lagi diheras beuh. Itu masih ibu, wudhu, babacaan lah, dikirin lah, menesah sonoan, boro-boro. Dengan kuku bima, dengan sami rapat. Balik sholat isak, salaki nasuh ke kamar, 12 jamu-jamu, salah minum. Salaki nasuh, minum sami rapat. Pamajikan anak kuku bima, patuh ke gelasnya. Aturik sosonuan terjadi. Pemajikan anak warga keras sekarang ini. Salah kena cerik lebih ke isu. Rapat tuh bisa sendiri. Kami-kami. Awas ya orang ulang makin begitu. Umun ulang. Wudu eh wudu. Wud. Wudu. Eka. Ini dicontohan ku Habib Muhammad Yordan. Habib Muhammad Yordan putrana 13 pamegat sadayana Masya Allah jarani wali sadayana tenu gagal. Begitu dibaca riwayat Habib Muhammad Yordan naon sih babaca anak-anak memeh sosonoan. Eta memeh sosonoan cina Habib Muhammad mah kabojona sok nyarios nyai anjin hamil pannya mohon akang abdi hamil sok sare sing tibra di sholat isya mah akang digigilin nyai ngan sing ridoknya iya lengan kainca akang rek ditumpangkan naluhur bujal nyai lengan katuhu akang nyekel tasbih akang hayang boga turunan arah li ibadah akang rek ngaos naon ya nyai akang rek maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah opat ribuan sulam beres eta akang rek maca robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama 313 wangsulan terus akang rek maca doa rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati robbana wa taqabbal doa robbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab 313 wangsulan anu kaopat akang rek shalawat ka kanjeng nabi 10.000 wangsulan ungal peting tiap sare jeung bojona kenca leuleuna ditutupkeun kana bujal pamajikan nu katuhu ngawirid nu tadi nepi ka subuh dibaca lahirlah anak-anak yang ahli ibadah jadi wali-wali Allah eta disebut cek ulama tarbiyatul aulad qoblal wiladah
meredidikan ke anak samengeh dilahirkeun. Sasa Mubarok nyobaan teu kuatir. Kebeja ka pamajikan Neng sare sing tibrak ya, tong kaganggu yeuleungeun kaeca di pembangkeun ka luhur bujang Neng, nu katuh nyekal kate ai bereret ka jigir pamajikan geus kere. Biasanya kuring mulai lah. La ilallah Muhammadur Rasulullah. La ilallah Muhammadur Rasulullah. Boro-boro 4.000. Karaknya 30. Pamajikan geus wareja, bujang-bujang pamajikan. Bari kekerewekan. Ieu kan lain bujang, astagfirullah. Kalangan kuring merosot kagigir karena canggeng naik keteken meren atau kemana kemahal dengan air ampun hari hayang urang manu alus pakai carana sok semulus kedai berjuang atau temampu nurutan Habib Muhammad sabaca-baca bisa numampu urang itu mira erima ente rima lain mira rima atan supaya diberi turunan anu saroleh soleh soleha. Ingat sabar tawakal jadilah suami yang soleh, esnya saja gagah una suami uswatun hasanah, jadi contoh teladan alus pikeun anak pamajikan, ahna amanah boga tanggung jawab ka anak pamajikan dunia akhirat, salametkeun anak pamajikan. Hei Adnan, suami suamna mawaddah cinta kasih sejati suami ka istri, lain salaki anu pinter mangbelikeun imah mewah emas berinten berlian, tapi suami yang mencintai istri, suami yang mampu jadi imam ibadah bagi istri-istri, baik istri dan anak-anaknya. S-U-A-M-I Ina suami ya istiqomah dina ibadah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ampura kita segala kekirangan pas 2 jam naik jam 10 kurang 5 menit akhirnya jam 12 lewat 5 menit jam kekara harus keluarkan sing panjang niswa sing sehat kurang dia nuhala dirisa dan khususnya sini barokah tentu Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu bayar mengah kurang aminan ngadu Allah nasihi wa sallim wa tarik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karibina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala unkul risadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafina hukadhi wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wa karim azim sultanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعصنا بباتنا في الأمور كلها وأجرنا من حج الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا من هو في عون ذي كرم يا من هو في علم محيط يا من هو في ذاته قديم يا من هو في مجده منير. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من الظلمات ورزقنا كفاما نبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا منك فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين في كل سنة بقدرتك يا قدير يا عزيز ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوام الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.